Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh. Bring rombongan teh init deui. Dijajapkin ku paneuteup wiragati nu ngarasa reueus. Nempo anak buah batur anu layeut jeung akur. Ras inget ka anak buahna dina jaman gorombolan. Anu teu waleh aya cekcok bae. Komo kiduloh jeung si Rod mah dageus yakin barontak wae. Upami telepat mah leuwih ka dinya, mitra. Mun hanyakal ka bujeng Neng Nongnya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae. Mangga mitra, sok ah kaparayun. Sadayana. Ba, pocandeun deu ka kuring. Ceuk si Karom bari nyerenge. Wajaya euy, wajaya. Wajaya. Loba anu ini dek milu saya marah. Yete jika unjungan bikin orang mayu. Lanjaran loba anu jajan, bener. Tapi kumaha saya dulu nanya kayaan burang kene. Sedangkan dagangan ke seorot. Diserbu ku anak ki haji. Ku anak buah ki haji maksudnya. Aduh. Wiragati ngareret kana tempat dagangan. Anu memang kadaharan teh geus orot. Tinggal saeutik. Ah, teu kedah salambang atuh, Pak. Urang balanya deui we ka dayeuh. Ya ya bener. Ini deui we ka dayeuh ya. Sagalian euy lobaan balanya. Udah mana kopi jeung gula tambah ku rokok jeung naon limun lah. Sabab ieu ge nu panglobaanna payu teh. Inuman jeung rokok heuh limun. Limun bala mah hidra. Amun itu Pak. Tapi kumaha pamanak bapak perkawi saya marah ya. Nah teu palay ngiringan apan batur masa kitu euyeuh na. Si Karom panasaran. Hatena beuki kumejot hayang milu saya marah. Cek bapak ge ulah gak bawa ku sakabagama. Sabab saya marah deh. Can bogo bener euy. Udah mana mah bisa ninggalkan usaha nu geus aya nu geus bubuh hasilna. Pan karasa kumana ge urang teh bisa hidup teh di mana atuh apan tina dagang di dieu. Tapi Pak, upami hasil teh kenging 1 juta, urang teh tiasa muka toko anu eusina leuwih lengkap. Kang du leuwih senang. Ngiring we atuh, Pak. Da moal ami jiga nama. Si Karom ngolok-ngolok wiragati. Moal, moal ninggalkan warung bapak mah. Yang lain ini kemana? Batu roke teh paruku teh juana anak itu ade. Kali dikira-kira. Ya kemana we atuh pak? Asal hasil pokoknya mah 1 juta lah 1 juta pak. Ya 1 juta saja namun hasil. Kemana pun tak. Anu nasib we atuh pangadu nasib pan batur ge kitu geuning. Batur mah teu boga usaha eta teh. Teu boga tujuan. Lumajak teu lebaran ningalkeun lembur teu aya kamelang ka meuneung tapi ari urang kumaha pan. Pan geus boga pacabakan ayeuna mah urang teh geus boga jalan usaha. Teu kudu pipiluhun lah urang mah teh batur. Si Karom ngahuleng. Hatena keke hayang milu sayembara. Tapi ari teu bareng jeung wiragati mah nyeta teu wani. Bisi kakuatan nu aya dina dirina teu cukup keur nyanghareupan rupa-rupa nu bakal kajadian. Jeung radeui Rom ye, kudu inget cilaing. Milu sayembara mah kudu boga modal kakuatan. Make hariwang apan bapak teh geus ka sohor gerot pak kawentar gagah weduk jeung sati boga aji semu gunting katut halimunan
Nah, makanya itu sanggup mayunan saya marakil. Kaku aja nahir itu cukup. Mungkin abah lagi lah mangsa kerja di Gorontalo. Hala, jangan gagah sakti ke tempona maripuh namru. Sebab ayah nak pikir ku bapak ya. Yen manusia mah daya nu unggul. Daya nu gagah. Unggul diunggulkan kuno kawasa gagah. Digagahkan kuno kawasa tak itu. Nah, ono kurang dina diri kurang atau pak? Deboga kakuajan badin. Sebab rong. Hirup lama kot kudus ya. Malih kudu ingat kena kejadian ugis kaliwat. Kana lamaran hirup anu binuh ku gedih. Biro rocet kulaku lambah nu syaraga. Tapi katika megat-megat ke nyawa bajur. Tinggal sabara buruh. Anu paras jerak dina dampak dengan bapak. Pihak rahayat, pihak dandara. Ya, ayuna bapak tu banyak. Nah, dosa bapak dia bisa kena dilebur. Nah, bisa kena dihambura. Atau apa-apa. Ya, iya, hiji. Kalau mahanu ayah dina diri urang, Rom. Si Karom ungut-ungutan. Tapi niat hayang sayembara can ka upahan kalah beki ngagedur ka hayang nade. Ngan bae tewani maksa kawiragati. Sabab inget kana janji nugis dikedalkin yen arek satia ka wiragati. Maha tuh ayin apa? Munaik mah, oi ini tewe kakoda. Balanya kayak itu si Roma, sabab malaya basa terpayu. Naga syakin bakal oba anu jajan di dia deh. Maha tuh, komik itu mah. Mitra kaum dangu, hari tak kene, ngilang duit kerbalanya, hari wiragati ngabahehai dina bangku panjang. Ngalapus udud mani perembenta, karek desa kedeng rereh nak kurunyung lei, semah sejen, lobak na ayah genepan lelaki wungkul sup, kanyero langsung marenta limun dapuguh kere panas poena. Wiragati singer naker ngaladangan. Hari si Karom geus ngaleos init sabab hayang buru-buru balik deui. Bisi nu jajan teu kabagian dahareun. Malah harita ge geus loba anu kurang dagangan deda nu jajan raloyal naker. Maklum loba jago-jago bayaran anu ngahaja diutus ku dununganana pikeun milu sayembara. Samulangna nu genepan. Runyung teh aya awewe saurang. Leumpang mani ngalenghoy beungeutna beureum jeung ngoprot ku kesang. Katempona ripuh pisan. Punten mamang. Ngiring reureuh sakedat. Okna bari mangut ngajanteng hareupeun lawang. Panon anu galak ngagiler ka wiragati. Oh, mangga neng, mangga. Siapa itu lagi? Siapa yang angkat? Abdi weda, tegadu rancang. Jawab nak terus diuk dina bangku deket lawang. Ngajak ngarah awas ka jalan jeng tiis ka tiup ku angin letik. Parah ingat lu nyawon neng, bangga kandun mili. Nyungken. Ki asa kerang we abdi mah emang mangga dasar ki asa kerang mah atuh teu kudu lilang adagoan sor kahareupeun nyemojang teh sagelas cai herang teu loba carita kopi coklat lek-lek diinum ami beak sakaligus tetela si awewe teh hanaang pisan ti korona asa tukur. Nuhun mamang, asa ngalagaan deui dunya teh, aritos nginum mah. Ulu, naku maha, ari tadi neneng, repot pisan, rubinanya, ya itu kacingan bangun lungsi.
Ya berdois anu siap lagi lupi nanti nuda bineng demnya. Cikwilaga tine tep. Hatena ngarasa heran bet aya awewe ngora ngulampreng sorangan ka daerah eta. Jeung geulis deui awewe na teh. Da eta mah tak mohon nenyo batak betahnya wang aduh. Sanajan wiragati teh geus cuet ka hareup oge ari angen-angenna mah karek rumangsang. Laras pisan mamang. Abdi teh. Tebih di Sumedang Kaler. Ngahajamius ka dieu. Aya anu dipilarian nanging teu disangka kita tadina horeng sangsara di jalan teh geuning. Margi teu aya kendaraan ukur leumpang mamang. Ulu lawan yo jeung. Lah ya anu dipilarian geuning. Ngiring sayembara jalami kumaha geuning. Kasihan pisan neng mah yo. Iya, Mang. Abdi teh gaduh lanceuk. Anjeunna tos taun-taun ngantun kena rompok. Sarta teu aya wartos-wartosna acan. Kumargi kalintang pentingna abdi ngahaja milarian. Hayang tepang sarang anjeunna. Nanging dugi ka danget ieu teu acan kapenak. Malih mah teu aya laratan-laratanna acan. Cek eta mojang dari anyaker nyarita najiga nunya ancad lair. Gela saja dengan duang raga aja. Oke sehari neng. Cek wiraga di panasaran. Anon malohok kanu geulis. Pun lancet jenengan Ana Wardani. Hari abdi pun Aswati. Oh, gitu. Apa terus deing aduh? Lo hanya karmang masih diasa ngabandu. Nangin kumah aduh maksat neng salah jengna pada teras kemana ayo na yo lasaki yo tebih na kopi lemuran. Nah atas yo neneng. Numawi abdi tenuju bingung. Yaitu urmanitas asa coplok. Takat ku capek. Dan basuku asa molotok kulitna bakat ku nyeri. Kayong mabade milari tempat rereh anu merenah. Nanging di mana atunya? Da sakieu waluratna. Tebih ka pilemuran upami mamang teu kaabotan mah. Sayas pada nyewa we di dieu. Da artos mangabantun. Manami teu aya wagelan enjing. Mios deui. Oh, janjian para ingin nap sawengi gitu nya neneng. Muhun mang. Kitu pisan maksad deh. Aya atana pinte tempat anu kosong sawengi we mang. Teu kiat ya teku cape abdi teh. Oh. Oh, ya tempat mana neneng. Mari masuk di arang, ku jami-jami nu kararesan poekeun di jalan. Ngan umum nama pamegat. Bandar Muning aja nabi tukang hoe. Nu meulih ti gunung we. Da kumargi kitu tang geus we tempat oge kirang udami ukur di ambaran. Ah, ku samaksa heula teh nya anya. Upami neng keur sama, nya mangawae teu kaabotan tu pisewana 2 rupiah sawengi. Ih, itu nubaran dos mah aja deh. Cek wiragati bari marah mai. Manehna ngarasa bagja. Sabab rek aya anu nyewa kamar, tangtu meunang duit. Sarios 2 rupiah oge mang. Tangtos ku abdi dibayar. Malima sanaos langkung ti sakitu oge wantun. Asal keselamatan abdi dijamin. Oh, sing bercanda, heng. Ah, berkali seda omah. Aman. Margi tara aya anu wantun ganggu. Sarta tu aya begal atau napi galong. Pokoknya mah aman, memang. Nuhun upami kitu mah. Abdi tetag hate. Mal hari wang teing.
nanging kenging atana pintu upami ningal heula kamarna. Mangga jujur di luhur tuh. Raos lalaga sareng bunyi geura mangga. Cek Wiragati bari nunjuk. Biasa asa nuduhkeun kamar teh atuh bubuh Nyi Mojang anu ngaran Aswati teh atohin. Cidak atohna. Lantaran geus ngarasa cape ayeuna mangih anu diteangan maksudna mah pamonokan. Manehna buru-buru muruk ka kamar, naek kana taraje anu dijieun tina awi gulundungan. Ari Wiragati guru meng HP nempok itu teh manehna teu kabawa ku sakabaka-aba. Najan kabita ge ku daun ngora. Teu aya niat rek nyoba-nyoba. Wiragati mah ngaduka teuing mun operator jeung nu ngadongeng teh jigana mah babarian leeh. Nah, sok nyalahkeun teh enten. Sabab pikeun Wiragati mah geus janji kana dirina yen moal ngalampahkeun anu teu saluyu jeung kasusilaan. Teu hayang namahan dosa. Heran aing mah. Nya maksudna tapi katigangi dari sorangan ngajembaje. Dengan teuing awewe teh. Jigana ieu mah keur milu sayembara awewe teh. Awewe jawarana. Mun ka aing ngabohong da sieun kahalangan meureun. Munya aja gitu, dang dunia Aswati dia lain awewe samane, ayo. Gitu cek pikiran Wiragati. Terus melong kana wadah kadaharan. Tetela bekisah etik paling ge cukup keur opataneun deui. Wiragati biuk bari ngalamun. Lalakon ka tukang-tukang bet beki ebreh naremongan. Ngarelewaan ka manehna anu keur loba lamunan. Ras inget kasih otas jeung inungna nu geus lila teu ditempo-tempo. Dina kaayaan kitu. Di jalan satapak anu rada nanyak aya dua jalma keur laleumpang. Kesa ngoprot sarta napas nangah hegak beki lila beki deukeut ka warung Wiragati. Tungtungna anyog gahareupeun warung reg nuduaan teh. Ngaraneg sarta anu leumpang ti heula ngareret ka baturna. Rek teu moal ka yeuh kuring mah hayang nginum yeuh. Hayang dahar, hayang kodod, hayang sare heula dicape ah. Ceuk si Cupak. Kitu na teh bari ngusapan beuteungna anu memang karasa lapar. Euy, teu rawe lah. Sebab sarua dewek ge lapar hayang dahar jeung hayang udud anu ngeunah. Nam ka jero. Remala baturna anu ngaran Wardani. Harita duanana geus tarepi ka warung Wiragati nyatana dina raraga nyingkahan balai. Hayang jauh jeung anu wajib. Hayu teu ka. Maka jero. Sup duanana ka warung gek dariuk dina bangku. Wiragati gancang ngabagiakeun semahna sakumaha biasa somehah jeung dareh deh pikaresepeun. Aya limun mang. Cik Wardani bari ngusapan beungeut ku sapu tangan. Kesangna meni juuhna keur. Aya deh nanging awon kanggo gitu anu kieu ya. Cik Wiragati nemonggeun limun sabotol tapi teu waleh sopan. Dah lamun di kota mah ya kuring memang tarang inum anu kieu ya. Tapi di dieu mah kapaksa we kudu daek ya. Kudu geranang lah. Jangan kadé. Aduh, lumayan weh, ayo ajen, mangaya ngakeun. Terus Wiragati teh nyodorkeun dua botol, tutupna geus dibuka. Kuring mah yang cain teh mang lah, aya atawa eueuh yeuh.
Si Cupak netep kawiragati, leungeun ngaragamang kana goreng beuyeum. Aya den sur, jeung de mamangada. Wiragati nyodorkeun jeung tekona sur nyodorkeun gelas dua. Mohon mah, mohon. Tila loba omong deui. Wardani jeung si Cupak ngarinum saseubeuhna. Sarta ngadaharan anu amis-amis anu aya di dinya. Wiragati ukur ngawaskin bari malenyun udud. Saeutik ge teu boga curiga. Yen nu aya di dinya teh garong anu keur pada neangan ku sarerea. Saeungeus rada lila, Wardani nangtung terus lantrak lintrik bari nitenan kaayaan di jero warung. Malah mamak eta tanggahan sagala rupa kawas anu keur naksir ka eta warung. Boe Wiragati jadi teu puguh rasa lantaran warungna dititenan apik naker ku Wardani. Iya naon aden? Lah aya nu dibari ogigeun mangga saurkeun gamang. Mana wijaya ngabantu ka aden? Ceuk Wiragati bari tetep waspada. Bisi semahna milampah nu matak ngarugikeun. Panteu mang. Aya bubuduh geuning mah. Kana eta we asa kataji ku kaayaan warung ye anu raresik matak betah. Hegar jeung hawana seger. Jigana lamun reureuh di dieu teh moal salah bilih ye. Temal Wardani bari ngareret gek diuk deui dina urut tadi. Oh gitu. Nuhun anu aden. Mang de bingang pamingi teu mah nyapi mo gising. Asa kemoh da anu lah gambil muji ka mang anu gaduhna. Mari kaayaan sakieu teh estuning ah masa jan pisan maklum di pagunungan aden. Ande mang de teh kakurangan sakieu mah cukup atuh. Dubi aden teh bari arangkat ka mana ieu teh atuh. Ada lebih mulih di mana asa namean patepangnya. Cek Wiragati panasaran hayang nyaho kana tujuan Wardani jeung baturna. Ring derek ka dayeuh luhur. Nyeta rek jarah ka karuhun. Tapi karek tepi ka dieu ge geus cape pisan yeuh asa-asa moal tepi ajeun ayeuh. Jauh keneh ka dayeuh luhur teh mang. Oh, bari ka dayeuh. Wah, tepi keneh atuh aden. Kadang ngalanggungan Gunung Gajah heula. Sarta baka mayunan tanyakan anu netek. Nanging teu kada salembang da jalanna gambil. Sarta teseur anu ngalanggung ka dinya. Duh bari ditutuh tanyakan teh. Wiragati nunjuk ka hiji tempat anu katempo. Nah, jauh pisan. Wardani jeung si Cupak diteuteuk bangun seungah. Lantaran sorangan teh ari ditempo mah matak hoream. Aduh. Ini jauh kenehnya. Lumayan, weh, aden. Cangke sakit juga kira. Wiragati seuri. Anon melong ka Wardani jeung si Cupak. Anu olohok singgah. Ah, gitu mah ngenong heulah. Ya tuh di dieunya. Sabab geus cape pisan ye maklum geus lila ilmu mampah. Aya kana saminggu lah ye kuring teh. Asalna mah ti Banten. Ajar tangga direk jarah ye. Ceuk Wardani ngabohong pikeun nyimutan niat jahatna. Padahal ku ngadenge omonganna oge. Teu emong geunyeun manehna teh urang kulon. Rubi jenengan teh saha, Den? Nah, perlu nyaho kana ngaran kuring. Nyaho ka jenengan we atuh, Den. Bilih ka payun aya gunana margi mang oge. Dah dulur galuh gitu tak dulur teh di Banten cun di kulon ada emang hoyong bisa nyaba teh ka itu dah gawe dia jadi bareng gentepang di sareng aden balas teh kagok naros pamiterang kana kejenangan mah gitu maksud teh aden. Wiragati sopan haker nanyakin ngaran Wardani. Ya bener hati pisan ngukuring oke. Emang perlu nyaho ya, bisi dina hiji mangsa ya gunana. Mamang hayang nyaho kuring deh, katalah sama Wardani. Ari ieu si Cupak ya, gane kuring anu satia ieu teh.
bari nunjuk kasih cupak anu rada kerung depan uju. Pedah disebut Ganek. Oh, Aden Wardani. Oh, nuhun-nuhun aja. Itu bangganya nuhun lah. Cepiragati atau hun. Sarta ingat kanyi mojang, anu harita keur aya di kamar. Tapi, Wiragati, can boga maksud bikin ranggen Aswati. Anu keur neangan Wardani. Rubi di banten aja di lerasa mana, Aden? Cepiragati, deui, hayang nyaho. Di tarik kolot, Mang. Jawab Wardani, saingat nak. Oh, jadinya. Nah, hanya kajeminya. Gamang mengadu dulu ke di Sobang, sarang Labuan. Marah mah jenjen RT, bicara mah. Ayaden, dobi aden, kagungan saderek. Istri ada nabi hindu, Aden. Boga. Sama kena nanyakan gitu. Aden, tadi teh ayah. Kamu istri kah dia? Ngangkan nanti Aswati serta nuju milarian rakan dan nuju dengan Wardani. Nah Aden ada nabi sanes. Hawa dos bilih kadalon-dalon. Cek Wiragati dari anaker. Manen hayang nulungan kanu keur susah. Aswati. Nah bener mang. Wardani marah mai bunga. Sabab memang eta anu keur diteangan da ku geus janji jeung Aswati. Lah ya den mali mah itu di luhur mangawe jepangan. Ah. Eh heula, kuring capek keneh. Nuhun mang, nuhun. Wardani nyokot kulub jauh am dihuapkeun. Jantungna mimiti ratuk deui pikiran muter neangan akal. Sangkan maksudna laksana. Sedangkan si Cupak manigis eleke sekeng tegenah cicing na manehna geng arti kana maksud Wardani. Waktu tepungan ku kuringnya kanya. Kuringan yu. Menang atau bantu. Sekseong dia kabur di ma. Okna si Cupak. Beri netep. Kayang nanucan kacumponan ayeuna ngagedur deui. Kanan Cupak. Cing sebelah barang lahar bisi lapar. Nah itu kudu kesu-kesu ting. Tak mau kemana-mana ke saya di dia memuang. Tapi kudu ingin setiap sabar ya. Ayah mirah tepung jeng mana enak. Kan kakak mangga si di itu. Yang baik saya coba. Wardani rada melotot harewos bojong. Aduh Wiragati oge heranen. Dengan arti karena tujuan semahna anu dua. Yap jarempe. Wiragati api-api mereskin gelas jeng piring kotor manehna teu ngaganggu deui ka semahna. Wardani jeng si Cupak jong-jong barang dahar. Lila-lila pok nyarita deui. Cupak, maneh teh nyaan hayang ka Nyi Aswati. Lah make teh nyaan ka. Hayang lagi make pisan. Geus kabayang yeuh. Hayang. Jibai tepungan kumane sorangan. Tapi kudu abik jeng tarati. Lama tak curiga kanu buka warung. Jeng sebeh. Sarta sing jong-jong ku dewek mua diganggu. Tapi memeh wanci asar kudu geus aya deui di dieu. Ya, asik. Sing berjaya ka. Aku ning ka. Lama ka jong-jongan kuning onge. Cancan ajan siapa geus ngaheo. Jung tepungan gitu. Si Cupak atau hin paroman bear marah mai. Ya jantung ratu geta wedi dan nyarita ge can-can acan geus hos-hosan juga entog. Hatena pating seredet. Getihna kawas anu ngagolak. Hayang buru-buru ngajalan gin ka hayang. Regot nginum heula geus kitu ngadeukeutan ka Wiragati. Mang. Mang, mang. Di mana Nyi Aswati teh? Oh, itu aja ni luhur. Wadah ni pangan. Mohon, ni pihak karangku ragana. Bukan datu nyemangnya. Badai naik ke luhur. Dah mau alami lah. Siapa lah apa? Cek si Cupak gesti sabar.
Ya mah, gak tuh kadu di jalan lah. Ini mau harus-harus gitu kurang. Juga endog. Bukannya, Mitra. Wiragati nunjukkan taraje. Hatena jadi penasaran. Hayangnya hokana tujuan semana anu duaan. Kacurigaan geus mimiti timur. Ari si Cupak harita keneh nyamperkeun kana taraje. Kalacat naek manina rekel sup kana lawang loteng langsung ka kamar nu dicicingan ku Aswati. Kasampak teh Aswati kediuk teh bari malong kana kakara datang. Palomanana malah mai. Tapi hatena mah deg-degan. Si Cupak nanya bari melong bari haros-hos. Bibirna ngageter jajantungna ratug sorot panon semu hurung. Kawas ucing neuleubeurit. Ini geus hayang rekep jiga na teh. Kang Cupak teh ieu teh nya? Ditanya kalah malik nanya nyeh imut. Harus bisa nih. Enggak teh Cupak teh. Nuhun upami emut kene mah. Tapi sina neng Satia. Kumaha da ramang. Omong gitu nate. Mari ngadeukeutan. Getihna beuki ngagolak. Nafsu birahi geus hese ngadalikeunana. Lompat nak kana nyarita oge palelol Mitra. Kang, abdi mah moal teu Satia, margi isin upami jalir kana janji. Nah. Tipayun oge alin sasarengan teh sanes ngewa atanapi ijin. Nanging ingis bilih aya polisi. Hariwang bilih aya nu bade newak. Taku margi kitu abdi mah parin wartos ka Kang Wardani supados engal angkat nyingkahan bahaya. Ta ayeuna parantos aman. Mangga wae bade kumaha-kumaha oge. Abdi saja pasrah ka engkang. Gitu. Yo, naon nih? Engkang teh memang geus teu sabar. Ayo atuh leng. Ayo na we. Nya. Cek si Cupak geus teu boga ka era. Omongan jeung tingkah laku geus teu kakontrol ku pikiran. Aduruk ku nafsu nu ngagedur jero dada. Ih, sabar atuh Kang. Ulah salogo teh bilih cilaka. Tutupkeun heula pantona sarta tingali heula nu boga warung. Bilih ka dieu. Mangga. Cek si Cupak ngodomang nutupkeun panto lalaunan. Terus eta panto teh ditulakan. Geus kitu ngadeukeutan ka Aswati nu gawena imut ngagelenyu bari neuteup ka si Cupak anu satengah mabok. Geus poho kana kaera sarta poho kana teh Mahwadi. Ngan gajleng gabrug geus si Cupak teh ngarontok. Ini ngagajleng. Atuh blak Aswati teh nangkara rada ruaseun narima perlakuan gitu mah. Aduh, Akang, nah ieu teh bet kikieuan. Sabar atuh sakedik, manya bet kitu lain isin atuh Kang. Ah, jeung nyeri deui abdi teh. Cik Aswati rada keheureun. Bet henteu tartib jiga Wardani ieu mah. Nu gajleng. Beda jeung Wardani. Lamun naon-naon neng? Jama geus kitu mah. Hayu. Ayo, yuk. Si Cupak. Boleh si suruduk jeng lolodok juga entog. Lengena ngopepang. Dah hese atuh Kang. Kayalah sabar. Aswati nyerungkeun dada si Cupak. Blak nangkara. Orejat hudang deui bari ngahegat. Tapi nya Aswati geus ngagurinjal bari melong. Napasna sesek bakat ku capek jeng rewas. Sabar Kang, sing emut ieu aya di mana? Isin kudu kagungan warung, bisi mekarkeun migawe nu lain-lain. Mangaling. Akang bari sabar. Sok atuh. Buka heula eta neng naungna. Cager. Pohara Mitra,
Hanya kalau ke bujeng neng nong, cekap dugi kadihula, ah. Habunten semudai kelepatan, insya Allah enjing urang teras git. Insya Allah enjing tepang nangudai, atur nuhun billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.